Bismillahirrahmanirrahim. Qala Abu Hanifah tangwajjal sapa Imam Abu Hanifah. Wastadallalan galab dalil ya Abu Hanifah ala dhalik. Iga tasai mengkono-mengkono wujub zakat bi hadithi Ummi Salamata. Kalawan hadith Ummi Salamah wa qala jumhur. Ini beda-beda ngahukuman wajib zakat. Imam Abu Hanifah mah sanajan dipake tetep bae wajib zakat. Cek jumhur urang Syafi'iyah teu kudu zakat ari papaes anu dipake mah. Mun dipake ku awewe ai ku si Junet mah make zakat make emas atau tetep ae jaba haram jaba wajib di zakatan. Tapi cek jamaah mah zakatna huli mah eta mah nginjemkeun huli nginjemkeunana eta teh geus merupakeun zakat. Qala kharun wujubu zakat bi zalika marhaidah bil umri. Pokoknya wajib zakat seumur hirup, sekali itu nama itu kudu wajib. Itu wajib di zakatan. Sebab kau jual. Lain tetap sana jenaya, tetap wajib di zakatan. Angsamara bin Jundab bin radhiyallahu an. Dan diwariskan saking Angsamara bin Jundab radhiyallahu an. Bukan ilah benuh sepallah nusakim semura gala halim mucapi semura jab mucapi lapadkan Rasulullah anna sabakan yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang muruna kumarantayakan yang Rasulullah na insun sadaya anukrija sadaqata inyantang ngetuakan insun sadaya yang sadaqa minalladhi nu'idduhu lilbayi' sakingkang nyawiskan insun sadaya yang ladhi lil bayi kadwe den dol rawa Abu Daud riwayatkan wing hadis apa Imam Abu Daud sanaduh lainun lan usnai utawi sanad hadis ikul lainun kang mah. Jadi cek Samura bin Judab kangjeng Rasulullah antos hukuman diwarang ka urang sadayana ngaluarkeun sedekah yang zakat dina harta anu disiapkan karena baik, yani nyiapkan karena jual beli, nyiapkan karena neangan keuntungan. Maksudnya jual beli itu keuntungan. Kesetiap perkara anu dialap keuntungan wajib dikeluarkan zakat. Zakat tijaroh jelas. Urang boga mobil disiapkan jang neangan keuntungan angkot misalnya. Wajib di zakatan. Kontrakan orang aja nyen kontrakan tejang nyen keuntungan tina kontrakan maka kontrakan wajib dikeluarkan zakatna. Setiap perkara anu memang disiapkan untuk neangan keuntungan naon bae motor ojek orang ojek make motor naye motorna kudu di zakatan hasil ngojekna kumpulkan lamun nisab keluarin zakat ngojek emang untung atuh moal ge kararawin tukang ojek nyararandung di Cilongok mah hebat tukang ojek nyararandung si mbak embung mayar I sewa teh kan si mbak teh jadi langganannya nak isuk-isuk sore-sore cek si mbak teh saya tekor mas kalau saya bayar udah gini aja mas mas gratis deh ngawin saya gratis ya yang penting antar jemput giniin tuh orang baik itu kan ojek kos gini mata itu itu masya Allah untung zahir batin tuh mas ya Allah karim ngojek motor teh pakai neangan keuntungan wajib keluarkan zakat. Mobil, angkot, truk, bus,
termasuk kurang boga mobil rental, pakai neangan keuntungan wajib dikeluarkan zakat. Imah, kurang masuk dikontrakan, neangan keuntungan, dipakai neangan keuntungan wajib dikeluarkan zakat. Kesepuku hotel, motel, nanti, eh, losmen, ah dasar sok losmen meren. Ke hotel tilo kalosmin nyana. Nah, itu wajib dikeluarkan zakat itu. Ya Allah, ya Rabbi. Oh, naon warung. Di suhu warung batu jatuh itu berkenangan keuntungan pisan. Cacak-cacak mobil. Motor. Anu bisa pakai neangan keuntungan. Nah, iya wajib dikeluarkan zakat. Coba deh, al-manal ijmali. Wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Amal muqaddamatu. Anapun mutai muqaddamah fakiha balanun tidak ilhal. Maka ikut tetap di dalam mukadamah utai martalakin waitan kedadean. Sekadar ngabijahan hala mukadamah teh dijerona rek nyaritakin mimiti kejadian manusia. Kumaha coba mimiti kejadian anak. Numantak dibahas. Urang lamun inget ke asal kajadianana pasti kaget. Urang mah pendek pikiran asal kajadian teh meureun bapak urang we totoker. Urang datang ka dinya. Aju kaluar ti urangeun. Urang datang ka lain eta. Lain eta hima pentingna luar biasa. Asal kajadianana kumaha manusia. Tidaknya lah bibit yang mengenal Allah subhanahu wa ta'ala. Iji, ia memencara perjalanan rambu-rambu. Jadi kimusunib, Abdul Qadir al-Jailani yang rambu-rambu. Mukadamah rambu-rambuna, nyaritakan ibtidaul khalqi. Wa amal pusul. Lananapun utai pirang-pirang pasal balawalu iku makau teka awal pibayani rujuil insan ila wartan ila asli. Iku tetap ing dalam martelakin babalik na insan. Maring. Kitu asal kadadean insan kang bangsa asal. Atau kampung insan kang bangsa asal. Jadi pasal pertama rek nyaritakeun balikna manusia ka lemburna deui. Boga lembur asli urang. Urang bari makan mumbara. Tangke balik ka lembur asli. Ke kumaha coba lalakon ba balik ka lembur aslina? Apakah memang di ditu aslina bagus apa jore? Ini dicaritakeun di dieu. Jadi kada lengkap pilemburan-pilemburanna. Geus kanyaho antik wari keneh. Apakah hotel di Tuna Palosmen? Ajaan. Wafali pibayani ridatil insan ilas balisa pilin. Lalu taikan ngaping no pibayani radatil insan ikut tetap dalam mertalakan. Babalik ke manusia ilas balisa pilin. Maringkang lu asor-asor rekang asor kabeh. Asal nomor kartilu buat nerangkan kembali na manusia. Ila aspalisa pilin. Tatina urang keur orok teu boga huntu, engke geus kolot ge huntu Habib Rozak beak. Nu tatadina urang can boga dedengan, keur orok engke ge dedengan eueuh. Keur orok urang teu boga deuleuan, engke ge deuleuan urang eueuh. Keur orok urang dihuapan, engke ge engke dihuapan. Kira orang kurang ngising kiri di mana baik. Kuari ge bakal babalik kadinya. Ayo ge coba ge buka samping lagi. Nu di juru coba ge. Asana. Tak ilah asbalu sapil.
ti bayani halangi til arwah til jasad. Kutaikan kebing tului kutatapin dalam bertelakin pirang-pirang warung pirang-pirang ruh atawa pirang-pirang makanan pirang-pirang ruh ing dalam jasad. Oke, bakal diceritakin kurang posisi ruh di jasad kumaha makanan dan lain sebagainya. Mengelana taikan kami babat dibayani luhur ikut tetap tinggal mertelakan perang-perang ilmu walaupun supu bayani taubat ya talqin lalu taikan kami lima ikut tetap tinggal mertelakan taubat dan talqin wasaya disupu bayani ahli tasawuf lalu taikan kami nanam pasal kami nanam ikut tetap tinggal mertelakan ahli tasawuf wasaya disupu bayani azgar taikan kami pitu ikut tetap tinggal mertelakan perang-perang zikir kesamina pribayani syaraiti zikri lalu taikan gaping wahai ku tetapi dalam mertelakan perang-perang syarat zikir batasi pribayani huyatillahi ta'ala lalu taikan gaping sangai ku tetapi dalam mertelakan ningaling Allah ta'ala wala suruh teretamat ngaji munkoski lalu taikan gaping sepuhi ku tetapi dalam mertelakan den alingina kang bangsa aling-aling kang bangsa petang lan kang bangsa cahaya wala di asyarat taikan gaping nanau sa'ulas ibayani sa'adat ya syakoh ku tetap dalam mertelakan bahagia dan cilaka fani asyarau taikan gaping rongulas ibayani pokora iku tetap dalam mertelakan pirang-pirang kang butuh maring Allah fani asyarau taikan gaping telungulas ibayani taharat syariat wa tariqa ku tetap dalam mertelakan suci na syariat dan tariqa urabi asyarau taikan gaping batangulas ibayani sholat syariat wa tariqa kututup indah mertelakan sholat syariat dan tariqah walaupun bisa sholat yang ganggapin lima ulas ibayani taharat pun maripat ya alami tajrid kututup indah mertelakan susucin-sucinnya maripat indah alam tajrid wasyari sholat yang ganggapin enam ulas ibayani zakat syariat wa tariqah kututup indah mertelakan zakat syariat dan tariqah wasyari sholat ibayani suami syariat wa tariqah taika ngaping bitungulasi ku tetep nematakan puasa syariat dan puasa tariqa masyarakat masyarakat taika ngaping ngulas iku ku tetep tinggal meretakan haji syariat dan tariqa sasi asyarakat taika ngaping sangat ngulas ibayani al-wuji ku tetep tinggal meretakan wuji wa sopa walang syurun dan utai pasal kangkaping rongku ibayani khalwati walang uzlah ku tetep tinggal meretakan khalwa persepian dan uzlah wal hadi ansyara wal isru wal hadi wal isrun lalu tipasalkan kaping suji lalu kuhu ibayani ora di khalwa ikut melamatelakan pirang-pirang wili dan dalam khalwa asani wal isrun lalu tegang kaping roro lalu mengkulup ibayani lwaki hati minal manami sunnah ikut tetap ing dalam mertelakan sakehekang tuniba il manami ing dalam waktu turu wa sinnatilan nundutan wa salis wal isrun lalu tegang kaping pasal kaping tulan lalu kuhu ibayani alit tasawuf iku tetap ing dalam mertelakan alit tasawuf warrabi walisun lalu terpasal kangkaping bapat dan nungguhu ibayani khatimah iku tetap ing dalam mertelakan khatimah wa ma taufiqi illa billah lan orana nautai taufiqin sun bagrupi yang sun angin iku tetap kalan Allah alaihi tawakal tu alaihi unaib ingatasi Allah balaka tawakal ing sun pasa ing sun ilaihi wa ilaihi lan maring Allah balaka unaib babalik insun sekadar nyaritakan rute nu 24 abai ulah kutak atok deui ketika orang datang ke pasal-pasal tersebut ewe deui iwalti pasrah sadaya daya ka Gusti Allah jeung pangbalikan mah ka Gusti Allah sing bisa pasrah ka Allah sing bisa orang babalik ka Allah babari dibacana praktek nama lain lalagaan urang mah tawakal teh ka sangu tawakal teh urang mah ka duit urang bisa silaturahmi lamun keur jag-jag waringkas usaha lamun keur boga duit asal mungsut bae jumbung bae silaturahmi urang mah bisa ngaji sote lamun keur boga duit teu boga duit bae jumbung sang mangsing bae ngaji mbung ban urang sholat mbung ban dahar mbung ban asal teu boga duit baju ngalamun bae eta urang mah tawakalna ka duit tawakalna teh ka dunia coba urang mantepkeun tawakal urang ka Allah
balik urang ka Allah, meme urang balik asli, urang kuari belajar babalik ka Allah. Abengke urang ketika nyawa urang dek dicabut, dicokot kunu bogana, urang teu aneh lantaran unggal poe, urang geus babalik ka Allah. Ketika urang kedatangan ku malakal maut, urang masrahkeun sadaya-daya ka malakal maut. Itulah di pelajaran urang supaya mantep ibadah urang ka Gusti Allah direncanakeun tadina minggu ieu bakal aya tamu Syekh Rajab anu termasuk guru Toriko Naksabandia terbesar di dunia. Syekh Rajab umurna kira-kira 80 tahun non syiria anu pernah ngimpikeun ngimpi ka pangijeng Kanjeng Nabi. Di sisi Kanjeng Nabi aya kursi kosong, nyana naros ka Kanjeng Nabi aya kursi jang saha, cek Kanjeng Nabi jang orang Indonesia. Ternyata telila muncul Habib Lutfi diuk di gigirinana. Nah ya Syekh Rajab ayang ka panggingnya jeung Habib Lutfi kuari keraya di Indonesia, Jawa Tengah, terus Jawa Timur. Anu tadina ku Habib Lutfi dibere rekomendasi minggu ieu ka dieu, tadina ternyata dipertahankan di Jawa Timur. Minggu hareup nyana geus berangkat deui ka Syria. Jadi teu bisa ka dieu, ngan insyaallah nyana tetep hayang ka dieu, izinna di dieu malam Salasa. Jadi malam Salasa nyana insyaallah hadir. Ieu mah asal neuleu bae. Sasalaman ge ulah. Asal neuleu bae ge. Asal neuleu geus balik, asal neuleu balik. Ieulah sosok ahli Allah anu kamonesanana loba. Kamari ieu manehanna di Syria diteangan, ek dibunuh. Dibunuh. Ternyata Amerika daratang ka dinya nyana na cicing bae teu kadeuleuan. Teu kadeuleuan. Masya Allah, Habib Rozak yang pernah terjadi kos gitu. Si Simbut banyak orang yang dikadapun kolong, di kolong, yang nama di kolong. Ya Allah, ya Rabbi. Nih, Syekh Rajab sekolah Naksabandi nyana. Nah, kula mangan sakadar ngabejaan, sakadar nempok nahungkul ge. Geus jadi ibadah jeung jadi nasehat nu moal ka mana bareng Salasa dipersilakeun hadir asal nempu ulah sasalaman teu kudu moal anggeus datang ka subuh teu sasalaman mah geus bae bae neuleu cukup. Iyalah ulama internasional anu jadi sorotan dunia Syekh Rajab anu mun diondang rada hese. Tapi nyana ku sebab bayang kepanggi jeung Habib Lutfi jeung ulama-ulama anu memang nyana hayang kepanggi. Ya termasuk nyana hayang ka dieu. Ngan direncanakeun minggu ieu direncanakeunana kulantaran dipertahankeun di Jawa Timur masih acara. Jadi minggu hareup pengajian di urang nyanana tiket nangis kudu berangkat deui. Jadi mun jadilah mun jadi ge malam Salasa insyaallah nyana ka dieu. Hayu mah asal neuleu balik geus. Geus bae ditutu di pengkolan neuleu geus balik geus. Ieu sareaja loba jasa jana mah kaunikan kamanasanana. Maka loba ceritana pastur-pastur anu datang ka nyana nun teu maksud asup Islam jadi asup Islam. Iyalah Syekh Rajab. Saya kuari di Indonesia diri seminggu anu makan anu direncanakeun minggu kula teu ngomong-ngomong anu minggu ieu akhirna dipertahankeun na malam Salasa. Wallahu a'lam.